beragam dunia. Bila keterangan nahana makhluk nupang mulia mulia ma sato darat sato cai kabe pada boga rasa. Kudu boga rumasa wajib kemari makan ungar sakenala manusia teku mawasa anginku kersaman tena selalu sakitu panas bisa diatur ku manusia. Najan gelebuk nangin jeng kulidak na cai rongka nao yak na jaga rongka nao yak na jaga manusia bisa ngatur na muna manusia te bisa ngatur na dulu salam pasna rumah tanggang cingeri kumingkari bumi alam dharma wawayangan baik warek sawenang wenang mungguhi hirup di dunia ges jadi kodrati laki. Kudu diterimakan cip sapa ulah salam pangahariwang manusia kudu ikhtiar mun hayang hirup na bagja kudu sabar jeung tawakal. Obat jajak ka zaman kiwari. Bangunan